Bismillahirrahmanirrahim. Wa afdoluha lil wahid indal infirad. Wa afdoluha jeng ari pangutamana itu dohyah lil wahid pikeun hiji jalma indal infirodi dina nalika nyurangan eta ba'irun onta. Suma bakorun tului sapi, suma syatun tului domba, do inatun tegesna domba, suma anzun tului embe, sumal istirok tului pang abdolna anu direjengkeun bil badanah kana onta badana, summa bil bakor tului kana sapi, wasab usyahin tului tujuh pirang-pirang domba, minad do'ni tegenyatana tina domba, afdolun eta leuwih utama min sab'in tinimbang wasab usyahin jeung ari tujuh pirang-pirang domba, minad do'ni tina domba, afdolun eta leuwih utama min sab'in tinimbang tujuh minal ma'zi tina embe, wasab'un minal ma'zi jing ari tujuh tina embe, afdolun eta leuwih utama min ba'irin tinimbang hiji onta au bakorotin atawa hiji sapi, wa ingkana jing sanajan bukti naon kulun saban-saban sahiji min huma tina itu ba'ir jeung bakor eta aksaru leuwih loba naonana lahman dagingna, latayyaba karena alkalit latayyaba lahmisyat karena alusna daging domba, ma'ata adada iroqotidami sarta bingbilangan mucurna getih, wadoknu jing ari domba afdolun eta leuwih utama minal ma'zi tinimbang embe, lianahu karna sanyana itu doknu eta aksaru leuwih loba naunana lahman dagingna, wakasrotu saman wakasrotu jeung wawu saman jeung ari loba daging eta afdol leuwih utama min kasrotil adad tinimbang loba bingbilangan bilangan pasang pasamina tu mangka ari gaji afdolun eta leuwih utama min hazilataini tinimbang anu begang, wa ingkana ta jeung sanajan bukti itu hazilatain zakaroeni eta jalu duanana, wa kasratul lahmi jeung ari loba daging afdolun eta leuwih utama min kasrati syahmi tinimbang loba gaji, wa syatun jeung ari hiji domba afdolun eta leuwih utama min musyarakatin tinimbang rerejengan fi badanati dina hiji onta badanah au bakorotin atawa hiji sapi lil impirodi karena nyorangan bi aro kotidami ku ngocor nagetih watajaziu jeng nyukup genon al badanatu onta badanah wal bakorotu jeng bakoroh sapi indal istiroki dina nalika rerejengan pihima dina itu badanah jeng bakoroh ansab'atin tina tibatan tujuh wasyatu jeung ari domba almuayyanatu anu ditangtukeun itu syat an wahidin ti hiji jalma pakot wungkul min haitsu hawhusuli tadhiyati dina sakira-kira hasil na kurban hakikatan dina hakikatna fa inna dzabhaha karena dasanya na ari mencitna jalma kana eta tadhiyah anhu ti itu jalma wa an ahlihi jeung ti ahlina itu jalma au anhu atawa ti jalma wa asyroka jeng ngarejengkeun saha goiru salian ti jalma bisawabiha dina ganjaranana itu tadhiyah sohat tah sah naon atadhiyatu tadhiyah mahadal qasdi sarta ieu pamaksudan min hayatsu sukuti talabi dina sakira-kira gugur na panyupri wa kharaja jeung kaluar bil muayyanati kulafal muayyanah naon al istiraku rerejengan fisyataini dina dua domba musya'ataini anu sumarambah bainasna ini antara dua jalma bainahu dasanya na itu istirok etalayasihu tesah watasihu jingsah itu tadhiyah ayat tadhiyah tegasna kurban bidzakari ku jalu wal unsa jeung bikang ila ingkanat kajabalamun bukti itu unsa hubla eta keureuneh kama sapertikeun perkara kula anu ngadawuhkeun hukana itu mah saal aksaru kaseseueuran ulama khilafan bari nanyulayaan li Ibnu Rifah ka Imam Ibnu Rifah bainahu dasanyana itu Imam Ibnu Rifah eta kola itu Imam Ibnu Rifah kana lafad innaha tajazi'u li anan naqsal lahma yang jabiru bil janin tajazi'u innaha sanyana itu unsa unsa hubla tajazi'u eta nyukupkeun itu unsa hubla li anana qasallahmi karena sanyana kurangna daging yan jabiru eta narik itu naqsun bil janini ku janin qala salhisni imam hisni fi kifayatil akhyar dina kitab kifayatul akhyar yan bagi penting naon ayab sula yan
ayab sila yen ayub sola yen dipisah itu hubla wayukolu mangka dicarita ke naon ingkana lafad ingkanat ingkana celamun bukti naon alhamilu anu keruna sami natun eta gaji patajasi umangka cukup itu hubla kotan kalawan pasti lil makna maksud kana makna anu dimaksud minal udhiyati tina kurban wa illam takun jing sanajan teu bukti eta saminatun itu hubla eta saminatun gaji fa in bana mangkalamun pertela biha ka itu hubla naon al hazalu begang pala tajzi umangka teu cukup itu hubla wa illa jalamun teu ajza'a tah cukup itu hubla agoiriha saperti salianti itu hubla intaha. Wa misul hamil jeung eta tetep pantarna anu keureuneuh qori batul ahdi ari deket zamana binti bin nitaji kana anakan wa zakaru jeung ari jalu afdalun eta leuwih utama li analah mahu kana sanya dagingna itu zakar atiyabu eta leuwih alus kama sapertikeun perkara qola anu geus ngadawuhkeun hukana itu umma saharofi'i wa imam rofi'i. Pain kasro mangkalamun loba naon nazwanuhu nazwan anyukula fal unsa mangka ari bikang alati anu lam talid anu henteu ngalahirkeun itu lati afdalun eta leuwih utama minhu tinimbang itu zakar di anha kana sanyana itu umsa eta arotobun leuwih baseuh naonana lahman dagingna wal majziu jeung ari anu nyukupkeun minal ibili tina unta eta mah perkara tama anu sampurna lahu pikeun itu mah naon hom susinin lima pirang-pirang tahun wadahola jeung asup itu mah fisa disati dina taun anu kagenep naam bener laukola lamun ucap jalma ja'altu geus ngajadikeun kami hadzal fasila kana ieu anak unta au hadzal mu'amaiba atawa kana sato anu aib dohyatan kana kurban wajabatah wajib naun dhabhuhu mencitna itu hadza fil waqti dina waktuna wa kana jeung bukti itu hadza eta kurbatun jadi gawe kadeheus la dohyatun lain jadi kurban kada etanya kitu deui fi syarhil goyati dina syarah kitab goyah li Syekh Muhammad Al-Misri kagungan Syekh Muhammad Al-Misri wa minal bakori jeung tina sapi al unsa anu bikang wal ma'zi jeung embe ma'ari perkara tama anu sampurna lahu pikeun itu ma naun sintani 2 tahun jadi tahdi dan kalawan had pasti walahula jeung asub itu ma pisali sati dina taun anu katilu wa ina masturita jeung pasti anu disyaratkeun naun ziyadatus sini tambah-tambah na taun fil ma'zi dina embe di anadokna karena sanyana domba abtiabu eta leuwih alus naunana lahman dagingna minhu tinimbang itu ma'zid wa kada jeung eta nyakit deui yuqalu diucapkeun fi ziyadatis sinil ibil dina ngaleuwihanna umur onta anil bakori tina sapi wa minadokni jeung tina domba ma ari perkara tama anu sampurna lahu pikeun ma naon sin naon sanatun sataun au asqatu sanayahu atawa geus rag-rag dua huntu harupna itu ma wahidah atawa anu hiji min hatina itu sanaya bisyarti kaunil iskot kalawan syarat kabuktianana ompong atawa rag-rag huntu banda sitati asyurin dina sabanda genep pirang-pirang bulan wayakunu jeung bukti naon tama musana sampurnana sataun kalbuluki eta sapertikeun anu balik bisini kalawan taun wal iskotu jeung ari gugur atawa rag-rag kalbulugi eta sapertikeun anu mubalig bil ihtilami ku ngimpi jima bainahu dasanya nakalakuan yupa di alat cukup naon bi asbaqihima kalawan miheulaanana duanana walaya jaziu jeung teu cukup nama perkara pihi tetep dina itu ma jarbun ari budug walau yasirun yang sanajan eta nu saeutik alal asah memutkeun kaul asah alladzi anu naso geus ngenas alaikana itu ladzi saha asyafi'i imam syafi'i dianahu kana sanyana itu ma eta yusidu ngaruksakeun itu ma Allah ma kana daging wal wadab jeung kana gaji waktaro juga smiri sal imamu imam imam syafi'i
Wal Ghazali sareng Imam Ghazali, wa Rafi'i jeung Imam Rafi'i, anal jarba kana sanyana budu gelayam nau eta henteu nyegah itu jarbun al ijza'a kana nyukupkeun ilal kasir kajaba budug anu loba kal marodi sapertikeun anu gering. Wala jeung henteu naon mah perkara pihi tetep dina itu mah naon hazalum begam bihaya sulaya rogobu kalawan sakira-kira henteu mikares sapilah mihi dina dagingna itu umma. Naon at-tabi'atul 'aliyatu tabi'at anu luhur minat talabati tina tijalma anu nyuprih Allah makana daging biruhoi dina waktu bunga awa aroja atawa panjang atawa pincang palau kana mangkalamun bukti itu aroj yasiron eta anu saeutik bihay sulayah talipa kusakira-kira teka tinggalin itu umma bihi kalawan itu aroj anil masyati tina pirang-pirang sato lam yatur tahtu madarat itu aroj au aurun atawa pincek sawaun dahabat sarwa wai lengit naon halukatuha sikipan pincek atau pecak urun gitu. Sawaun dahaba sarwa wai leungit naun halukatuha sikipanunna itu masyiah au baqiyat atawa tumetep itu halukoh li fawati juz'i makulin karena leungitna atawa lepotna hiji juz anu sok didahar mustatobun anu diitung alus walinaksi ro'iha jeung karena kurang nyatuanana itu masyiah patah hazala tuluy jadi pegang itu masyiah au marad atawa gering bayinun anu pertela bihaisu yadharu kusakira-kira zahir bisababihi kalawan sababna itu marad naun ala hazalu begang wa fasalul lahmi jeung wa fa naun hazalu begang wa fasalul lahmi jeung pasadna daging wa fi kaulin jeung eta tetep dina hiji kaul anal marad sanyana anu gering layam naun eta teh nyegah itu marad al ajza'a kana nyukupkeun mutlakon barina mutlak. Wa amal marudu jeung anapun ari anu gering fil hadisi dina hadis pamahmulun mangka eta anu dipanteskeun alal jarbi kana budug wa fi wajhin jeung eta tetep dina hiji jalan anal marud sanyana gering yamnau eta mantak nyegah itu marud mutlakon barina mutlak wa in kana jeung sanajan bukti itu marud yasirun eta anu saeutik wala yajzi'u wala yajzi'u jeung teu nyukup kana mah perkara in fasola anu narima pisah minhu tina man naun juz'un ma'kulun naun juz'u ma'kulin juz anu sok didahar walau yasirun insana jan eta saeutik kamatu atin kamaqatu atil uzuni sapertikeun rampung celina wa dzanbi jeung buntutna wal aliyati jeung bobokongna wa dzuri jeung susuna wa kasakwakasikai jeung sapertikeun sika wahia jeung ari itu sika eta allati anu lam yukhlaq anu teu di jieun laha kana itu lati naun udunun cilik illal husso kajaba di kabiri bahwa sareng ari itu husso eta maqtuul unsayaini anu diteuk-teuk dua siki kanjutna wal marududi jeung anu wal marududi jeung anu diremukeun wa marbu di urukil baydotaini jeung anu diremukeun pirang-pirang urat dua siki kanjutna lianahu kana sanyana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam doha eta kurban nabi bi kabsyaini kalawan dua domba mauju aini anu dikabiri dua nana rawa geus ngariwayatkeun kana itu hadis al hakimu imam hakim wali anadalika jeung karna sanyana ari itu ngabiri yazidu eta nambahan Allah makana daging tiban naunana tiban alusna wakasrotan jeung lobana wabihi jeung kalawan itu dalik yang jabiru katambal nama perkara fata anu lepot itu ma minal bayudota ini tina dua belt siki kanjut mana huma sanyana sanyana itu bayodota ini layu akalani eta tara didahar dua nana adatan cek adat kada eta nyakitu deui fi syarhil goyati tetep dina syarah kitab goya
Sumal maqtu'u tuluy anu ditektek naon adzanu buntutna ing kana lamun bukti naon al maqtu anu ditektekna kasiron eta anu panjang pala hilapa mangka teu aya itilah beta tetep fi adami ijzaihi dina teu cukupna itu maqtu wa ing kana jeung sanajan bukti yasiron eta anu saeutik papihi mangka aya tetep dina itu maqtu hilafun ari ka itilapan. Wal asahu jeung ari numutkeun kaul asah eta adamul ijzai teu aya na nyukupkeun. Wadabatu wadabato jeung ngabelenggeran sahal imamu imam Syafi'i al faruqo kana ngabedakeun baina qalil antara saeutik wal kasir jeung loba bianahu sanyana kalakuan eta in laha lamun dhahir itu maktu min ba'di dina sabada faruqu pakasirun mangka eta anu loba wa illa jeung lamun teu payasirun mangka eta anu saeutik. Walau kuti'a jeung lamun ditek-tek naon adzanbu buntut wa baqa jeung tumetep itu dzanbu mutadalian barina anu ngambai ajza'a tah nyukupkeun naon atadaun adohiyatu kurban alal asoh numutkeun kaul asoh. Wa tajazi'u jeung nyukupkeun naon al makhluqatu anu dijieun bila danbi kalawan untuk ayah buntutan audornya atau taya susuan atau aliyati atau untuk ayah bubokongan ama fil akhirah ini anapun ari dina anu akhir dua babil kiasi maka eta dikiaskan bidhikril ma'zi kana zakar ma'zi wa ama fil awal jing anapun ari dina anu kahiji fabil kiasi maka eta dikiaskan alaihima kana itu akhirah ini. Wa tajazi'u jeung nyukupkeun naon sagiratul uduni anu leutik celina wal qas'a jeung qas'a wahia jeung ari itu qas'a eta allati anu kasaro anu peupeus naon qurnaha tandukna itu lati min aslihi matina asalna itu qurnaha sawaun sala sarwa ubaye ngocor naon adamu getih amla atawa henteu wal jama'u jeung jama' hiya ari itu jama' eta allati anu kasaro anu peupeus naon ahaduhuma salah sahijina itu qurna wal jalha ujung jalha wahya jeung ari itu jalha eta allati anu lam yukhlaq anu henteu dijieun laha eta tetep kana itu lati naon qarnun tanduk wal asba wal adba jeung adba wahya jeung ari itu adba eta allati anu zahabat anu leungit naon ba'du quruniha sawareh pirang-pirang tandukna itu lati wal asma ujung asma wahya jeung ari itu asma eta allati anu inkasaru anu pupus naon gila fukorniha bungkus tandukna itu lati wal kosma ujing kosma wahia jeung ari itu kosma eta lati anu inkasaru anu narima peupeus naon qarnu ha tandukna itu lati al batin anu jero liana dalika karna sanyana itu nu kabeh kullahu tegasna sakabehna itu dalik la yu'asi la yu'siru eta henteu napakan itu dalik filahmi kana daging fa asbaha tuluy nyarupa an itu dalik asupa kana bulu lemes. Naam benar tukrohu dimakruhkeun naon atadihiyatu kurban bidzalika kalawan itu madzkur. Waktu lipa jeung geus diihtilafkeun naon fi faqidi jami'il asnani dina anu eueuh sakabeh pirang-pirang kuntuna. Pajazama mangka mastikeun sabanduhum sapalihna para ulama bil ajza'i kana nyukupkeun. Wabanduhum jeung sawarehna para ulama bi adamihi kana teu ayana itu ijza. Wa soha jeung geus nyohegeun kana itu kaul sanawawi Imam Nawawi. Wa fasola jeung nafsil sabanduhum sapalihna para ulama ingkana lamun bukti naon dalika itu fakid eta lima rodin karena gering wa naqasa jeung kurang naon Allahmu dagingna wala tajazi'u mangka teu cukup itu dalik wa ila jeung lamun teu ajza'a tah cukup itu dalik qala geus ngadawuh saha al-Baghawi Imam Baghawi wa hadza jeung ari ieu eta hasanu kada pang alus-alusna anu fi kifayatil akhyar tetap aya dina kitab kifayatul akhyar wa yahrumu al aklu minatuhiyah al wajibah wallahu alamis sawab.